mapai jalan satapak ngajuk-juk ka hiji lembu teu karasa capena sabab aya nu ditean. Hujan angin dordar gelap taya tempat keur ngiuhan sanajan awak rancucu teu paduli kajeun teuing. Nu penting mah asal nepi ka tempat anu dituju rek ngalongok mawar bodas nu moal lila ka Allah sugan teh moal gagal kembang geus aya nu boga balik ge asa hoream lempang